Aduh, alhamdulillah si Ujib euy. Asin. Sama pakai keju. Karena piring kenal. Baru gelas ya. Jir, yuk ulang tahun. Ulang tahun juga. Ada duit capeknya. Saha. Bagian dagingnya. Sejak na eta ulang tahun Abdul Mujib pantas kopatanya lahir nada bintang Homs kita bintang ya ya ieu dicak keren karena ulang tahun da sagala rupa ge ulang sok di ulang tahun keun mari ulang tahun kamu ieu sakalian panginten iso karena sagala karuhun anu tos ngantunkeun di alam dunya. Boh karuhun ti abdi panginten di Paliteroh, boh Fatimah di sana oh boh karuhun di sana ti Parigya Sinangsari oge sapertos panginten Sayuna Almukalam Sari Kedai Prokasana Mungkin Sadayana oge Wabalid oge Teh Imas panginten oge Sadayana Wa Asun oge di Fatimah panginten oge Pagugi tamplokkeun ka anjeunna. Moga-moga yang Hasan di Supamana di urang sadana ulang doakeun sing jag-jagna sing jag-jag waringkas sing aya dina ginanjar kaluhureun
kalawan ngaos di barokati al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kembali deh kata nah upami pan aya lahik mahik sabik gitu nya upami lahik mah sahanapeun lamana darajatna teh upami lahik mah sebabad jeung orang tuana misalna pangabisana teh dina waktu dewasana teh pangitna sebabad misalna cek atarabi isum teyasana teh segitu oge Abdul Mujib ge pangitna segitu. Mam, moga-moga ieu mah sing saluhureun orang tuana kedua orang tuana sing dijalankeun murang kali sapik, kasapik teh tegasna saluhureun anu janten ibu ramana oge paling kaduana janten ieu mah. Bumi mah pasti bakal kangges namun lama taun. Pamugi panginten anu nyaba sadayana utami ka ramana Abdul Mujib panginten moga-moga kahiji sing dijagjagkeun dina badana sing dibabarikeun ngalah rezekina sing lancar dina ngarah atosna supados kamo kiswana bakah keluargana amin. Dan ieu teh panginten atos sasi sopar dinya warung sopar pamit kan kita pamit sabaraha itu panginten sakadot menghilang kasih mulut panginten santai biasa. Bapak paling kenceng oke kabuhulan euy. Kabuhulan sih ya. Aduh, alhamdulillah si Ucip euy. Mudah-mudahan waktu kemajuan. Cing soleh, cing bagus. Bapana usahana atau cing ngakeun cing babari Bapak bang ngalaskan saya ngetik ngomotin hari itu gede saya ngetik kali wak nang itu dah itu
Kermuti, nama ring, ni kan sebenarnya apa sebenarnya? Panumpang tu pun bilang ada. Ada sakieu jalur unggul. Ya. Mun hayang mah ieu sanang.